Heuh, mana geus menang sabaraha muatan? Kurang tadi, kakarek menang dua. Leuheung teh. Aing macan hiji-hiji acan ya. Ojek mang. Heeh. Ojek atuh urang ka Pentas. Kemana? Ka Pentas, ayo. Ayo ayo ayo. Bisa ayo wing. Aing sia ya. macan. Sok atuh buru. Kurang sobat aing ojekeun ya. Sok buru atuh. Burit. Hah? Ih, Mang, naik naon? Aing udah ojek rusuh ke heula. Ih, nah jalma teh kunaon sugan nu. Nepi. Aduh. Aduh. Hei, atuh ongkosna kehed yo, gawat burit yo. Lah, ongkos kumaha tuh aing numpak ge hantu goblok sia teh. Nah, kapan sia turun cenah mah? Lah, aing ngalumpat tadi ge lah. Goblok gara-gara beko aing. Pusing aing eleh wae si Yogi goblok malejong maling teh anjing teh. Kan anjing teh pamajikan goblok orang jual poe bayar ieu anjing. Aduh, ieu naon Ah, bawa sia mau motor yang can suara tuh. Ah, Eler ka hulu aing yo. Buat edan. Cih, naon? Keur ngopi aing mah ieu teh kan kadolina keluar tuh yo. Hubungan yo. Aing yo. Yo, aing mana. Ayo tuh buru udah. Ini kumaha ieu? Aing tuh, aing yang ngising di WC juga bingung aing kudu di mana goblok. Nih lihat euy. Aing ngopi hideung bae goblok. Si Atang rek keur nyieun naon euy? Modol naon yang ngadurat. Wah, aing diheureuyaan sia teh. Ah, kapanggih maneh keur ngadurat. Nah, tuh kira-kira sia teh goblok gaerak keher sia teh. Kita di sisi jalan tuh deket ke jalan, nah, goblok ngeru modol di dinya. Cai itu goblok eta ulah dipiceunan aing ke omeh kumaha eta ih. Engkeun tunda ih. Aing ya. Lah dibahekeun tuh. Ulah eta ulah. Lah tuh. Ih, aing eta cai atuh goblok. Ah, goblok. Nyaan sia mah.